Alhamdulillahirabbil alamin. Hadratal Qur'an nukusin kuring dihormati Allah muliakeun wabil khusus kapung guru, ahli sareng keluarga doakeun muga-muga manfaatna sing dipanjangkeun umur, sehat wal afiat, loba milik rezeki, terutama ilmu anu barokah jeung manfaat. Wabil khusus teh kapung guru wa imam ulama kiai mubalik. Wabil khusus KPM Aceh, muga-muga ku Allah Subhanahu wa taala sing dijadikeun mubalik istiqomah. Wabil khusus teh ka jamaah nu geus ngalangkakeun kana ieu tempat moga-moga langkahna imah masing-masing kana ieu majlis Ibnu Yaman jadi saksi kelak ketika bisa ngalangkahkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Hadratal Qur'an nu kuring kuring dihormati Allah muliakeun sing kuring arek ngabahas tentang urusan tadi maut. Sebab cek tadi oke kullu nafsin za'iqatul maut. Makhluk Allah siapapun anu diberi nyawa ku Allah pasti ngarasanan maut. Teu nyaho isukan cek tadi teu nyaho pageto. Urang mentang-mentang ayeuna urang bisa seuling, belum tentu seuling urang ketika poe isukan. Urang mentang-mentang ayeuna urang bisa ngobrol, belum tentu urang ngobrol urang ketika poe isukan. Makana persiapkeun ibadah ka Allah kelak ketika ku Allah dicamat insyaallah lamun persiapan ka Allah maka sok silakan ya. Hadratal Qur'an anu kuring kuring dihormati Allah muliakeun. Nyarita tentang urusan maut anu sakitu ya, lamun urang sakumaha hebat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala lamun asup ka alam kubur mah beak sakabeh perbuatan ibadah urang. Terkecuali salah satu nu bakal ngabela ka urang namun urang geus aya di alam kubur adalah anak anu saleh. Sebab jika terangan iza matabnu adam in qata amaluhu. Wahai makhluk Allah, umat Rasulullah, di mana-mana anjeun maut. Di mana-mana anjeun maut kabeunghalan anjeun moal dibawa. Boga imah 3 lantai, sawahna lega, duitna loba, dunyana ngalega, di itu di dieu geus maot moal mungkin dibawa. Terkecuali nu bakal ngabela ka diri urang adalah anak anu saleh. Ayeuna ustaz karua hayang nyaho kumaha kaayaanana lamun kaula geus di alam kubur. Bahagia jeung sengsarana kumaha lamun hayang aya di alam kubur hayang nyaho kaula. Apakah kaula itu bahagia jeung sengsarana? Wahai Bapak, lamun hayang urang nganyahokeun di alam kubur bahagia, tingali keur waktu hirup urang di alam dunia. Lamun urang boga anak sering kapangih di madrasah, anak urang sering kapangih di mushola, anak urang sering kapangih berjamaah, anak urang berbuat kealusan di alam dunia, insya Allah Bapak lamun geus aya di alam kubur, alhamdulillah pasti bahagia. Sebab umur urang semakin dia semakin beak. Kontrak umur jeung Allah lain kalah panjang, tapi kalah beak. Terus mulai datang penyakit ka diri urang. Sanajan cek paribasa urang boga anak beunghar cek tadi dia imahna 3 lantai sawana lega sehingga pantokna oge dijieun tina emas, proyekna miliaran. Tapi ke waktu hirup di alam dunia anakna teu kapangih di madrasah jeung urang. Anakna can pernah ningali di masjid ikut berjamaah jeung urang. Anakna teringali ke waktu hirup urang di alam dunia berbuat kealusan. Siap-siap demi Allah di alam akhirat pasti sengsara di alam kubur. Kiai abdi boga amal ke waktu hirup di alam dunia, penting dipakai ibadah ke Allah, dipakai ngaji Quran, dipika isu puasa Senin Kamis, puasa Nabi Daud, umroh setiap bulan, haji setiap tahun, sehingga kaulah ngaji teu eureun-eureun itu dikamanakeun amal kaulah lamun kitu. Amal urang lamun geus maot ka alam kubur perbatasan amal beres. Pahala ganjaran salat urang tiap penting dipake ibadah ka Allah. Lamun urang geus aya di alam kubur putus ganjaran urang. Ganjaran mun ngaji geus sakitu lobana tiap taun mun ngaji, pahala ganjaran mun ngaji putus sanggeus maot. Pahalana umrohna ganjaran putus sanggeus maot terkecuali urang boga anak nu moal bisa mutuskeun pahala ganjaran ka urang sadaya. Eta yang paling penting. Makanya bikin ke urang sadaya ulah keung diri urang, ulah ngerasa turun derajat, Bapak, ulah ngerasa hina, ulah ngerasa sedih lamun anak urang teu jadi profesor, ulah ngerasa sedih lamun anak urang teu jadi doktor, ulah ngerasa rendah hati lamun anak urang teu jadi pejabat, teu jadi lurah, teu jadi camat, tapi kudu ngerasa rendah hati, kudu ngerasa hina lamun anak urang teu bisa ngaji, lamun anak urang teu bisa sholat, lamun anak urang teu bisa berbuat kebaikan. Komo lamun urang boga anak awewe
pek teu bisa nutupan orang ngobrol jeung lalaki nu lain mahram dianggap biasa-biasa saja padahal itu dosa nu luar biasa. Ya, eta nu paling penting pikeun ka urang. Makana nu bangsa kitu kade. Urang boga anak di alam dunya ulah main-main. Eta amanat ti Allah Subhanahu wa taala. Kan suatu ketika anak jadi musuh paling mengerikan di alam akhirat adalah anak. Lamun urang diberi anak ku Allah Subhanahu wa taala di alam dunia, anakna teu ibadah, bapak jeung ibuna getol ibadahna peutingna ngaji Qur'an getol, terus zikirna getol, isukna puasa Senin Kamis urang deui pahala puasa Senin Kamis, puasa Nabi Daud, umrohna setiap tahun, umrohna setiap bulan, terus muhajirna setiap tahun, ngajina ka itu ka dieu, sedekahna miliaran. Bapakna diasupkeun ka surga kelak ketika ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi anakna lamun diajab ku Allah, anakna manggil ka Allah Subhanahu wa taala. Ceuk jadi anakna, ya Rob, di mana bapak ibu kaula? Ieu paling mengerikan lamun urang boga anak teu bisa dididik di alam dunia. Ceuk jadi anakna manggil ka Allah taala, ya Robbi, di mana bapak kaula? Di mana ibu kaula? Cek Allah taala ibu anjeun jeung bapak anjeun geus aya di surga kaula. Geus jeung widadari ku sebab bapak anjeun di alam dunia getol ibadah, pentingna tahajud, ngajina terus menerus, sedekahna benar-benar wajar ku kaula geus diasupkeun ka surga kaula. Tapi anakna ngomong ka Allah, Gusti demi Allah, panggihkeun kaula jeung bapak kaula di alam akhirat panggihkeun. Cek Allah taala dipanggilkeun tungtungna anakna kapanggih jeung nu jadi ibu jeung bapakna kakarak dirinya jadi musuh paling mengerikan nu jadi bapakna. Bapak di alam dunia ibadah ka Allah, pentingna ngajina leuwih ka isuk, mau ngahajina setiap tahun, umrohna setiap bulan, sedekahna miliaran geus teu kahitung. Tapi bapak aya di surga, kaula keur waktu di alam dunia, waktu salat teu dititah ku bapak salat. Waktu ngaji teu dititah ku bapak ngaji. Wayahna daek teu daek bapak milu jeung abdi diajab Allah Subhanahu wa taala. Ulah main-main kalau jadi anak. Kade zaman ayeuna. Makana muga-muga ku kabarokahanana ieu urang datangkan ieu majlis anu dimuliakeun ku Allah, anak-anak kurang sarerea supaya dijadikeun anak anu soleh wa solehah. Amin ya rabbal alamin. Terakhir anak anu hebat anu bakal ngabelakeun jadi orang tua. Aya hiji kisah Amrun yujkar li idwa'il qa'id aw tansih. Jadi ayah hiji anak, ayah hiji bapak di alam dunia, ibadahna tara padahal direjekian ku Allah, dimilikan ku Allah, imahna mewah, sawahna lega, duitna loba, tapi bedegung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Seorang anak, seorang bapakna wasiat yang menjadi pamajikan anak, ceuk nu jadi bapakna umi, lamun suatu ketika ieu anak lahir ulah teu pasantrenkeun, ceuk nu jadi bapakna, padahal bapakna teu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kelak ketika anak bapakna maut pas keur maksiat ka Allah, diajab ku Allah Subhanahu wa taala, seorang ibu na inget kana wasiat seorang bapakna. Sanggeus lahir ke alam dunia dibejakeun ku ibuna. Ceng, maneh sing inget kalau jadi bapak maneh. Bapak maneh bangsa kitu mung ibadah ka Allah. Dunyana loba tapi bedegong ilmu ibadah ka Allah. Sing karunya tulungan ku anjeun. Ternyata gancang cerita anakna diantarkeun ke pesantren kalau jadi kiai. Dibejakeun kisah kali di kiai hampunten kiai tulungan ieu bapak na karunya di akhirat. Di alam dunia na loba dunyana. Imahna mewah. Kahirupanana beda jeung orang lain tapi bedegong mung ibadah ka Allah. Teu ka erana hirup di dunia Allah. Dimilikan ku Allah, direjekian ku Allah. Sing era urang kita salat hasil salat lain jang urang, lain jang Allah tapi jang urang. Allah mah teu rugi, tapi ulah nu bekalan rugi. Anakna dibejaan kudu jadi kiaina. Anakna nepi ka nangis. Kiaina langsung ngawurukan kudu jadi anakna cep sing karunya bapak anjeun keur disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, cek Allah Subhanahu cek eta kiai, cek ucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Eta budak kakarak bisa lapat bismillah. Sapenting ribuan kali ngajirin ka Allah, Gusti kaula teu ridho, bapak kaula disiksa ku Gusti. Bapak kaula ngaluarkeun kesan leutik kesan gede darah pun dikaluarkeun demi hirup kaula di alam dunia. Ibu kaula ngandung kaula 8 bulan nyusui 2 tahun ngaluarkeun kaula penuh dengan darah. Teu ridho bapak jeung ibu kaula disiksa kajeun siksa kaula Gusti. Anak ngajrib ka Allah dengan lapat bismillah ngaluarkeun cucuran air mata. Allah marentahkeun ke malaikat angkat eta jelema keur disiksa ku kaula.
Cek malaikat ngomong ka Allah, Gusti ieu jelema di alam dunya bedegong ka Gusti kunaon make kudu diangkat. Wajar ku Gusti disiksa. Cek Allah Subhanahu wa taala malaikat, kaulah era kudu jadi anakna di alam dunya sapepenting maca bismillah ngadoakeun kajeung dirinya disiksa. Yang penting bapakna yang diselamatkeun. Barokah doa seorang anak di alam dunia, bapakna ke diajab ku Allah nepi ka diangkatkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah barokahna seorang anak. Tahnya kesimpulan pangaosan, muga-muga sararea urang aya di dieu harapan lamun urang geus aya di alam kubur di akhirat terkecuali nu bakal ngabela ka urang adalah anak anu saleh. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.